tapi orang mah genah nama ngariung weh barjeng meureun aya kopinya barjeng capek oge tapi genah kieu eta nafsu mutmainnah. Mudah-mudahan Allah senantiasa maparingan ke orang kenyamanan, kenikmatan dina ibadah jeung kahareudang kategenahan di luar dina ibadah eta dina maksiat. Sate acana orang ngadangukeun materi mengenai fikih anu bade diluikeun ku Ustaz Jayan. Urang ngadangukeun tasmi kata nabi pembacaan Al-Qur'an anu bade diluikeun ku santriwati Adinda Fatin Bakhtiar. Mangga silakan waktu dan tempat dipersilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur summa rji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basaru khashi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir. Walilladzina kafaru birabbihim 'adzabu jahannam wa bi'sal masir. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Faqalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidzatis sudur. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Huwal ladzi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Amintum man fis samai ay yakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Am amintum man fis samai ay yursil alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Walaqad kazzabal ladzina min qablihim fakaifa kana nakir. Awalam yarau ilat tayri fawqahum safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Amman hadzal ladzi wa jundul lakum yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi utuwwin wa nufur. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun.
Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Wa yaquluna mata dzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nadhirum mubin. Falamma ra'aw zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirina min adzabin alim. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih kepada Ananda Fatin Bahtiar. Mudah-mudahan apa yang dibacanya menjadi pahala bagi dirinya, bagi kedua orang tuanya, juga mudah-mudahan menjadi anak yang solehah, bekal untuk kehidupan masa depan dan juga kehidupan kelak di akhirat. Surat yang barusan dibaca itu surat Al-Mulk, surat nomor keberapa Bu? Tahu nggak? Surat nomor ke 67 seberapa ayat cik. Insyaallah apanya nembe nu dibaca teh 30 ayat. Katanya ayat 2 lembar setengah dibaca. Alhamdulillah, mudah-mudahan sadayana nembe diaoskeun rap terasnya bekal untuk anak yang akan terus melekat sampai masa tua. Terus berfikirnya ada di anak-anak. Selanjutnya hadirin Dewa rahimakumullah, mari kita dengar dan memperhatikan materi yang akan disampaikan oleh Ustadz Yayan Rusdiana mengenai fikih ibadah. Maka untuk mempersingkat waktu dan tempat saya persilahkan. Alhamdulillah allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, alhamdulillah dina sonten ieu urang tiasa ngariung pulung dina raraga kajian. Mudah-mudahan ya teh janten amal soleh pikeun bekal urang jaga di yaumil kiamah. Insyaallah kajian urang sonten ieu nyaeta tentang i'tidal sareng turun sujud, dari berdiri ke sujud. Tapi satu acana hari kajian mah kan namina bertahap gitunya. Berarti sebelum tahapan berikutnya orang kedah mengingat tahapan sebelumnya, maksudnya supaya nyambung. Tah kamari teh sasih kamari nu dibahasnya naon ibu-ibu? Rukunya. Jadi diulang deui kamari teh ari ruku teh kumaha? Tangan dibuka, jari-jari tangan dibuka. Wah, terus diranggumkeun kana tuur. Qobado rukbataide qobado asabi'ahu. Rasulullah membuka tangan-tangannya kemudian dirungkupkeun kana tuur. Eta sujud ruku anu jarang kadugikeun nya. Terus doana teh kamari teh subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfiri. Adapun tambahan wa bihamdi dina subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, tambahan itu tidak sahih. Kamari terus didugikeun. Maka saur Imam Ahmad wa ana la aqulu wa bihamdi, dan aku tidak menambahkan kalimat
doa ruku itu dengan tambahan wa bihamdih. Artinya jadi tambahan wa bihamdihna diragukan kesohihannya kamari eta mah tos diuningakeun. Jadi anu sohih nama sababaraha hijinya anu urang sering diaos mah subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Eta mah aman, hadisna sahih Bukhari. Salajengna sesudah ruku teras i'tidal. Maksud i'tidal di dia dina salat mah sadayana i'tidal kedah nanya. I'tadala qaiman, i'tadala ruku'an, i'tadala sajidan sadayana teh kedah i'tidal. I'tidal di dia artina ajeg, panceg, benar gitu. Jadi henteu asal-asalan. Tetapi nu dimaksud i'tidal di dieu mah nyaeta bangkit tina ruku terus berdiri. Bangkit tina ruku terus berdiri. Taya hadisna nu kahiji ti Wa'il bin Hujrin radhiyallahu anhu, riwayat Imam Ahmad sareng Imam Muslim. Annahu ra'a Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, adalah Wa'il bin Hujrin, beliau melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rafa'a yadaihi, mengangkat kedua tangannya hina dakhala fis sholati, ketika masuk salat, kabbaro, kemudian beliau bertakbir. Ieu nu kurang disebut takbiratul ihram ya. Wasofa hamamun hiyala uzunaihi, dan dari riwayat yang diriwayatkan oleh Al-Hamam bahwa mengangkat tangan itu sejajar dengan kedua telinga. Tadi mah terus dijelaskan dulu kapungkur. Jadi ada dua cara mengangkat tangan ketika takbir, sajajar pundak atau sajajar telinga. Sumal tahafa bisaubihi, kemudian Rasulullah berselimut menutupi tangannya dengan pakaiannya. Jadi boleh mun keur salat tiris si pakaian teh diselimutkeun. Disimutkeun nya. Kengeng boleh. Lamun make jaket misalnya ditukeun, jadi si itu dijeketkeun atawa nya berselimut. Lain berselimut terus kerek bersolat ya mah bersolat ya ditutupan gitu ya. Summa wada'a yadahu yumna 'alal yusra, kemudian beliau meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Falamma aroda ayarka'a, ketika beliau hendak ruku, akhraja yadaihi minas saubi, nah terus tadi dibuka we tina raksukanana gitu. Kan tadi disebutkan tangannya dimasukkan karena gamisna atau mendiurang karena jaket lahnya tiris subuh misalnya. Maka ketika hendak ruku dibukalah ya, dikeluarkanlah kedua tangannya minas saubi dari pakaian, summa rafa'ahuma, kemudian mengangkat tangan kembali. Pak kabaro, kemudian beliau takbir. Kabaro di dia teh maksudnya Allahu Akbar. Faroka'a, maka beliau ruku. Jadi sebelum ruku itu mengangkat tangan. Antaran ayan sebagian orang sebelum ruku teh langsung ruku teu ngangkat tangan heula. Takbir nama takbir Allahu Akbar, tapi tidak mengangkat tangan. Padahal mah sebelum ruku oge disyariatkeun ngangkat panangan. Falamma qala sami Allahu liman hamidah, maka ketika beliau membaca sami Allahu liman hamidah, rafa'a yadaihi, ngangkat deui pananganna. Jadi bade ruku ngangkat tangan, bangkit dina ruku oge ngangkat tangan. Falamma sajada, maka ketika beliau sujud, sajada baina kaffaihi, beliau sujud dengan kedua telapak tangannya. Itunya jadi bangkit dari ruku itu membaca sami Allahu liman hamidah bari ngangkat panangan. Salajengna hadis nu kadua, summa raka'a, kemudian beliau ruku, fa wada'a yadaihi ala rukbataihi, beliau meletakkan kedua tangannya di lututnya, hatta akhadha kullu udwin ma khadahu, sampai setiap sendi berada pada tempatnya.
lempeng ruku teh kamarinya terus dijelaskan. Summa rafa'a, kemudian beliau mengangkat bangkit hatta akhadha kullu udwin ma akhadahu, sampai setiap tulang sendi berada pada tempatnya. Jadi rukuna lurus, terus bangkit tina ruku oge lurus oge berdirinya tegak. Salajengna hadis anu katilu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abu Hurairah semoga Allah meridhoinya, anahu qala, sesungguhnya dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, adalah Rasulullah membaca sami Allahu liman hamidah hina yarfa'u sulbahu, ketika mengangkat sulbinya tulang tonggok, minar ruku, dari ruku. Jadi bangkit dari ruku teh macana sami Allahu liman hamidah, summa yaqulu wa huwa qaimun, dan beliau membaca ketika berdiri Rabbana lakal hamdu. Jadi sami Allahu liman hamidah ketika berdiri, Rabbana lakal hamdu. Itu bacaan-bacaan seputar bangkit atau bangkit dari ruku. Salajengna an Ali bin Abi Aufa, dari Ali bin Abi Aufa radhiyallahu anhum, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana idza rafa'a ra'sahu, adalah ketika beliau mengangkatkan kepalanya, maksudnya dari ruku, kalau beliau membaca sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil amasyita min say'im ba'du. Ya oge aya doa selain tisami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu, aya oge doa sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil amasyita min say'im ba'du. Jadi orang tinggal milih bade maca anu mana. Biasana orang resepna nu pondok. Mun ibadah mah itu, mun di dunia mah orang resepna nu panjang. Ibu-ibu resep nu pondok nu panjang. Ya, itu. Lamun urusan dunia, lamun urusan ibadah mah orang resepna nu singkat. Ya. Tadi ngadoa ngadangu surat naon tadi teh? Al-Muluk, panjang pondok? Panjang. Ya. Resep ente? Tadi resep nu panjang diberi Al-Muluk, orang geus menyerahnya. Tapi alhamdulillah geningnya hari diatik, dididik, di dianya di Taman Tahfiz. Seberapa tahun tadi tuh? Kelas 2 tuh, terus apalnya. Alhamdulillah. Imam Syafi'i mah 7 tahun terus apal sadayana Quran teh. Urang 40 tahun ibu-ibu terus apal sabaraha? Sabaraha? 30 juz 30 anu ka 30. Nah. Nu terakhir we Falak Binas. Nah. Tuh, jadi semangatnya belajar dai diajar mah kan hukumna wajib rek nepi ka kolot oge sami. Jadi ulah kieu geus budak da urang mah geus kolot, teu aya istilah gitunya. Teu aya, diajar mah terus kan terus sering diuningakeun. Rasulullah teh nampi wahyu teh di usia 40 tahun. Eta teh karek nampi wahyu. Berarti surat Al-Fatihah dipelajari ku para sahabat teh dina usia anu relatif tos sarepu. Karek diajar itu. Ari urang geus 40 tahun, 45 geus leungit semangat diajar teh urang mah geus embung we, asa geus kolot gitunya. Geus loba karasa 40 tahun ka luhur mah geus urang mah ripuh. Pengajian nyeri cangkeng ningannya. Karek 15 menit deh geus tuluh ngaji. Dina umur 40 tahun teh gitu. Normal meureunnya. Mata sok dipilih ustad sa cenah ayeuna ustad anu tunuh cenah. Tuh jadi geus leungit urang mah semangat padahal mah para sahabat mah 40 mah karek mulai belajar.
Ieu mah motivasinya. Nya karek mulai diajar 45 4 genep Rasulullah masih perang-perangna itu teh. Masih diganggu, masih dibaledogan gitu. Dina usia 50 teh masih kena jihad, masih kena perang. Urang mah leuleus umur sakitu. Anjakal padahal mah justru di umur-umur sakitu teh kuduna keur semangatna lantaran beuki deukeut waktu teh. Nya tereh uih. Kuna mah keur semangat, aduh urang teh tereh ieu. Da tambah hitungan umur teh berarti ngurangan jatah umur. Lain dirayakeun, sarua aja ngarayakeun tereh maotnya atoh. Nah, gitu. Jadi salah lengkah itu teh namanya. Insyaallah lah di dieu mah urang semangat. Mun kapungkur zaman simkuring keur alit. Pengajian teh sampai 2 jam itu teh. Malam Jumat teh di masjid teh ustad teh 2 jam salapan teh karek beres hiji ustad can hiji deui sampai jam 1. Urang mah ustad jam salapan leuwih 10 menit geus sloban udah Jumaah we setengah 1 leuwih we geus teh bararatuk dararehem ningalian jam teh teu kuat deui lah. Masya Allahnya kurang di nu agama mah tekuat lila tekuat nu panjang. Tapi dah Rasulullah maparin pilihan silahkan. Rek nu ponok aya robana lakal hamdu, rek nu panjang mangga sami Allahu liman hamidah, robana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil amasyi'ta min syai'in ba'du. Silahkan dipilih ya di istilah nanti jawaju amro ini. 2 pilihan yang boleh dipilih. Salajengna tentang aya sebagian orang umat Islam anu saatos bangkit tina ruku teh sidakep. Ya, upami ninggal dina Al Muslimun, majalah Al Muslimun terbitan kapungkur. Teh seueur diskusi antara Ustaz Abdurrahman ya sareng Abdul Qadir anu dibanggil teh nya masalah eta, masalah sidakep setelah ruku. Tadi penjelasanana anil imami Ahmad rahimahullahu annahu qala ti Imam Ahmad mudah-mudahan Allah mika asih kamantena anjeunna Imam Ahmad nyarios insa arsala yadaihi ba'da raf'i. Maka jika ingin irsal teh lepas tangan setelah bangkit minaruku dari ruku wa insa dan jika ingin wa doahuma sidakep mangga saur Imam Ahmad mah dua-duana boleh rek sidakep bangkit tina ruku teh atawa rek ngarumbai tangan teh gitu. Maka saur Imam Ahmad mah mangga duanana boleh. Tapi saur Syekh Albani li'annahu la yarfa'u zalika ilan nabi. Tapi anjakal tentang sidakep itu tidak ada hadisnya yang sampai kepada Nabi. Wa inna ma qalahu bi ijtihadihi dan itu hanyalah ijtihad Imam Ahmad saja. Wa ra'yihi dan ra'yunya. Wa ra'yu qad yakhta'u dan ra'yu itu pemahaman pemikiran itu kadang-kadang yakhta'u bisa salah ya. Jadi anu paling tepat i'tidal itu tangannya irsal nyaeta ngarumbai tidak sidakep. Adapun yang mengatakan sidakep deui ternyata teu aya hiji oge hadisna. Itu mah hanya pendapat saja. Ayyuhatiman rahimakumullah salajengna tentang kaifiat turun sujud. Jadi saatos i'tidal teh urang teh naon? Tos tidak naon? Salah manyal sujud. Turun heula atuh. Bisa teh tos tidak langsung sujud? Teu bisa. Turun heula gitu. Ieu pemahaman hadis teh nya lamun dina rukun mah gitunya i'tidal terus sujud tanpa disebutkan proses i'tidal kana sujud teh kan kudu
turun heula. Kudu turun heula gitu. Tah turun heula teh kumaha carana tah ieu. Gitunya. Aya dua pendapat. Aya nu nyebutkeun lutut dulu, nu turun nu keuna kana tehol teh kana tempat sujud teh. Aya nu nerangkeun tangan dulu, engke urang prakteknya. Jadi lutut dulu atau tangan dulu. Aya dua pendapat. Kulantaran dua pendapat ieu duanana ngabogaan dalil gitu. Maka bijil we pendapat katilu. Anu tuur heula bener, anu leungeun heula bener, nu salah mah nu sirah heula. Itu ya pendapat teh kumaha ieu teh nya. Itu teh. Jadi maksudna naon meh tong ribut cenah leungeun heula bae, tuur heula bae, nu salah mah nu sirah heula. Lamun kitu berarti tutup kitab, tutup ngaji, geus sudah bener kabeh teu kudu dimasalahkeun gitu mah. Kernaon atuh dimasalahkeun? Anu usoli bener, nu teu usoli bener, nu salah mah nu teu salat. Mun kitu geus teu kudu ngaji, geus da batur ge nyanaon nu teu salat mah salah gitu. Eta mah tos diilustrasikeunnya. Kan artina kadang nu tadina rek ngadameikeun gitu, justru malah memperkeruh jadi nambahan pendapat. Kuduna mah sok we dibahas mana nu benar di antara dua. Kalau ternyata setelah diteliti dua nana benar, berarti jawaju amro ini dua pilihan anu bisa dipilih. Sebelum itu tong waka terus dibenerkeun dua nana. Ihwati iman rahimakumullah. Aya hadis-hadisna. Pendapat anu kahiji anu nyebatkeun yen turun sujud teh tangan heula. Pendapat nu kahiji berdasarkan hadis an Abi Hurairah qala, dari Abu Hurairah dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza sajada ahadukum, saur Nabi teh lamun seug salah saurang di antara aranjeun sujud, fala yabruk, maka janganlah menderum, kama yabrukul ba'ir, seperti menderumnya unta. Namun bahasa Sundanya menderum teh ngedeprek, ngedepruk. Jadi ulah ngedeprek ya, seperti ngadeprekna unta. Jangan menderum seperti menderumnya unta. Unta nalika rek nangtung gitunya, keur nangtung rek ngedeprek gitu. Ulah gitu cek Nabi teh, wal yado yadaihi qabla rukbatahi, maka hendaklah dia meletakkan tangannya sebelum lututnya. Nah, ini hadisnya. Maka dengan hadis ini sebagian ulama berpendapat turun sujud itu tangan dulu sebelum lutut. Ji hadisnya. Anu kadua an Ibni Umaro, ti Ibnu Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana keadaannya idza sajada, ketika sujud, yad'u yadaihi, beliau meletakkan kedua tangannya qabla rukbataihi, sebelum kedua lututnya. Nah, ieu dua di antara itunya deseur hadisnya. Di antara dua hadis ieu maka aya we ulama nu berpendapat tina iktidal kana sujud teh turunna teh tangan dulu sebelum lutut. Salajengna ti Wa'il bin Hujrin, tah ieu mah pendapat anu nyebutkeun yen turun sujud teh tuur heula. Saur Wa'il teh raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada, ketika hendak sujud, wada'a rukbataihi, beliau meletakkan dua lututnya qabla yadaihi, sebelum dua tangannya. Wa idza nahadu, dan ketika bangkit, rafa'a yadaihi, beliau mengangkat dua tangannya qabla rukbataihi, sebelum lututnya. Ieu dalilna. Jadi mereka turun sujud teh tur heula kakarek leungeun, lamun ke bangkit leungeun heula kakarek tuur. Tiasa kartos teu ye urang prakteknya
Jadi aya dua pendapat tos itidal kieu tos itidal aya nu nyebatkeun turun sujud teh tah leungeun heula kieu terus tuur ya. Aya oge nu berpendapat tuur heula kieu terus tangan gitunya. Eta teh dua pendapat. Sakali deui aya nu berpendapat tangan dulu sebelum lutut, berarti tah kieu heula ieu lutut masih di luhur terus tangan. Engke bangkitna teh kieu. Nah, ayanya aya oge nu tuur heula terus tangan. Engke bangkitna teh kieu. Aya nu aneh mah ari turunna tuur heula, ari bangkitna oge tuur heula. Eta mah teuing ti mana dalilna? Tuh, jadi dua pendapat eta. Tah anu mana anu paling tepat? Lantaran ieu teh duanana aya dalilna gitu. Pertama, biasanya para ulama hadis lamun aya dua pendapat, aya dua hadis anu seolah-olah kontradiksi, seolah-olah bertentangan, maka dicari heula jalan tengahna. Itu kalau memungkinkan disatukan thoriqatul jam'i disatukan, maka boleh berarti dua nana dilakukan. Nah, untuk itu diteliti heula hadisna. Ieu teh hadis teh sahih atawa henteu. Nah, ieu masalahnya. Ternyata menurut penelitian ahli hadis, dua hadis di luhur ti Abu Hurairah sareng Ibnu Umar derajat hadisna teh doif, lemah nya. Naha alasanana dina sanadna aya rawi nu namina Muhammad bin Abdul Aziz Ad-Darawardi, dan beliau ini su'ul hifdi, jelek hafalan. Dan semua hadis yang mengatakan turun sujud itu tangan dulu, sadayana sumberna teh ti Muhammad bin Abdul Aziz Ad-Darawardi. Tuh riwayat A, riwayat B, riwayat C, sadayana nyumberna teh kana karawi anu namina Muhammad bin Abdul Aziz Ad-Darawardi. Beliau ini orang soleh, nganahan jakal, hafalannya lemah. Tuh, dengan demikian maka kesimpulannya bahwa yang mengatakan turun sujud tangan dulu itu doif, lemah hadis. Punya lantaran sumberna ti Abdul Aziz Ad-Darawardi. Jadi kieu ibu-ibu kamari selintas tos diuningakeun nya. Hadis teh aya sahih aya doif, ringkasna kitu nya. Syaratna hadis sahih teh naon kamari emut keneh teu? Hiji, nah ittisalu sanad, sanadnya nyambung. Imam Bukhari ti guruna nepi ka Rasul, nyambung sanadna. Nu kadua ada latur ruah, rawina adil di dia artinya rawina orang-orang soleh, orang baik, tidak bid'ah, taat ibadah nya. Teu aya rawi anu melakukan perbuatan-perbuatan anu bahkan makruh ge, rawi mah menghindari, nu disebut adalah teh. Jadi mun tukang udud sigana moal coret rawina ya sok kana makruh. Jadi rawi teh adalah teh hebat gitu, soleh gitunya, dan terkenal kesolehannya. Tuh. Mun resep kana jengkol mah gana ya. Ya teh rawi kana jengkolna beuki ya. Sigana mah moal ditulis adalahnya. Itu jadi bakat tingku soleh lah, gambaran kesolehan. Tong boro nu haram, bahkan anu makruh ge berusaha dihindari. Ieu adalah turruah. Nu katilu syaratna teh dobturuah, rawina teh kuat hafalan, pinter ya. Nu disebut rawi itu dobturuah, hafalana kuat teu pohoan. Siga tadilah ya, urang mah moal mungkin jadi rawinya, urang mah pohoan tong boron ieu nu bulan kamari ge urang mah geus poho. Tawa nu tadi isuk inget keneh teu urang mah sigana geus poho.
Ari rawi mantu dabtur ruah hafalanana hebat kuat. Nu ka opat ada musuzud. Ada musuzud itu tidak bertentangan jeung anu leuwih kuat. Ya, ieu syarat hadis sahih. Lamun aya dua hadis nya heug anu hiji bertentangan jeung hadis nu lain, sementara yang lain itu lebih kuat, maka hadisna teh jadi dhaif. Hadisna sad. Ya. Contoh hadis sad teh, contoh ieunya. Jadi setiap duduk nunjuk aya hadisnya itu teh. Jadi setiap duduk sholat nunjuk. Nah, hadis itu sad kulantaran bertentangan dengan hadis yang lebih sahih. Salajengna nu terakhir salamatu minal ilah. Selamat dari kecacatan-kecacatan. Ya, ieu mah gambaran ulahnya rek kahartos rek teu mangga nya. Kahartos teh ibu-ibu. Syarat hadis sahih hiji naon? Ittisalus sanad, sanadna nyambung ti ieu nepi ka Rasul. Ti Rasul ka para sahabat, ka tabiin nepi ka muhorij. Muhorij teh saha? Sapertos dia Imam Bukhari, Imam Ahmad gitu nya, nu nulis hadis. Nyambung sadayana. Nu kadua adalah turruah, rawina orang-orangna anu ngariwayatkeun hadisna orang soleh, orang baik. Jauh dari perbuatan maksiat. Nu katilu dobtur ruah, rawi-rawina ieu orang-orang pintar. Hafalanna kuat. Lamun sanadna nyambung tapi di antara satu rawi misalnya hafalanna lemah, dhaif hadisna teh. Nya oge sanadna nyambung lantaran satu syarat tidak terpenuhi. Nu kaopatna ada musuzud, tidak bertentangan dengan yang lebih kuat, atau aya ge nu berpendapat tidak bertentangan jeung kenyataan jeung realita. Terus anu terakhir salamatu minal ilah, tidak ada kecacatan. Tah di antara ilah cacat di nu hadis nu kahiji di luhur saur Ibnu Qayyim. Hadis nu kahiji ti Abu Hurairah teh maklum. Tibalik nya ongkoh teu meunang turun sujud siga onta, tapi praktekna mun leungeun heula teh justru siga onta gitu. Ya. Ongkoh teu meunang siga onta, tapi praktekna mun turun sujud leungeun heula teh justru eta teh siga onta. Ya, eta teh jadi aya ilah di dinya teh, aya ilat, aya kecacatan. Nu kahiji eta, nu kadua terus aya rawi nu bermasalah nya eta Muhammad bin Abdul Aziz Ad-Darawardi, dan beliau ini sayyi'u hifzi, jelek hafalan. Dasarat sahihna hadis mah kudu dobtur ruah, kuat hafalanna. Gitu. Jadi kesimpulannya bahwa yang menyebutkan turun sujud itu tangan dulu bersumber dari hadis yang rawinya hafalannya kurang kuat. Sementara hadis anu ngajelaskeun tentang turun sujud tuur heula ieu teh diriwayatkeun aya dipermasalahkeun ku ulama hadis teh nyata namina teh Syarik bin Abdullah An-Nakhai. Syarik ieu ge sarua ternyata sayyi'u hifdi, lemah hafalan. Gitu. Ngan bedana naon? Ari tadi mah Muhammad bin Abdul Aziz mah sayyi'u hifdi, ali Syarik mah mukhtalit. Mukhtalit teh pikun. Jadi rawi anu pikun, rawina dicoret, hadisna dicoret. Tetapi nah Syarik bin Abdullah ini beliau menjadi sayyi'u hifdi itu setelah pikun. Hartosna sebelum pikun mah anjeunna teh kuat hafalana. Sok sapinter-pinterna profesor mun geus kolot mah pohon. Neangan kacamata ku tutang ku teteng padahal dipake. Mang Dede. Dengan kunci kemana-mana padahal di sakuan. Itu teh namina ikhtilat. Jadi orang mukhtalit itu nanti diteliti iraha yang ngariwayatkeun hadisna. Lamun ngariwayatkeun hadisnya sebelum ikhtilat, maka hadisna sahih. Lah sebelum ikhtilat mah anjeunna teh dobit kuat hafalana.
lemah hafalanna teh sanggeus kolot. Ya. Itu ibu-ibu misalnya aduh ayeuna mah pohoan ikhtilat eta teh namina. Ari kapungkur pohoan teu sami. Oh lain ikhtilat eta mah. Memang pohoan teh baheula. Tah ieu nya. Jadi lamun pohoan geus kolot berarti keur ngorana henteu. Lamun pohoan geus kolot berarti keur ngorana teh kuat hafalanna. Mun ti ngongora pohoan geus kolotna lebih poho. Gitu. Matak cek ustad mah cenah milih pamajikan teh tong nu geulis. Nah, nu geulis mah geus kolot teh jadi goreng, mending nu goreng. Nu goreng mah geus kolot oge angel. Jadi kuat gitu. Itu berubahnya. Sok salaki nu kasep keur ngora da geus kolot mah henteu kasep. Ayeuna salaki nu goreng keur ngorana geus kolotna anggar tuh halusnya. Jadi gitu. Ieu masalahna di dieu. Jadi masalahna aya di rawi gitu. Yang menunjukkan turun sujud tangan dulu eta teh sadayana sumberna ti Muhammad bin Abdul Aziz Ad-Darawardi. Beliau ini adalah rawina soleh tapi sayang hafalana lemah. Nu kadua anu lutut dulu itu Tisyarik bin Abdullah sami sumberna teh. Anjeunna memang ikhtilat muhtalid pikun, tapi beliau meriwayatkan hadis ini sebelum pikun. Jadi kedudukan derajat hadisna sahih. Itunya. Jadi turun sujud itu yang paling tepat adalah lutut dulu baru tangan, dan bangkit dari sujud itu tangan dulu sebelum lutut. Itunya kumaha cenah anu nyeri tuur nya eta mah beda bab nya. Nu nyeri tuur kumaha? Anggar we tuur heula gitu. Secara hukum mah anggar tuur heula, tapi kulantaran teu bisa terus kapaksa tangan heula. Ya hukum mah kudu kitu nya. Ari nu teu boga duit ibadah haji wajib teu? Wajib ngan teu bisa init gitu ungkul. Untuk langsung teu wajib da teu boga teu. Kewajiban mah tetap, tetapi dia tidak mampu melaksanakan kewajiban itu. Eta hukumnya gitunya. Jadi itu bisa berubah begitu saja. Hukum itu tetap, tapi karena ketidakmampuan maka tidaklah merubah hukum, tetapi mendapat rukhsah keringanan. Jadi lamun turun sujud teh aduh nyeri tuur, misalnya asam urat nya sok we tangan heula. Ya, itu mah sebabna lain leungeun diheulakeun tapi kulantaran tuurna nyeri. Begitulahnya kesimpulannya bahwa yang pertama i'tidal itu irsal atau tangannya dilepas, maca Robbana walakal hamdu, sami Allahu liman hamidah, Robbana lakal hamdu, atau wanu tadi nu panjang mil as samawati wa mil al ardi dan berikutnya. Kemudian turun sujud itu yang paling kuat periwayatan hadisnya nyata lutut sebelum tangan, dan harus diusahakan seperti itu lantaran ibadah ke Allah mah teu bisa asal-asalan, teu bisa umaha we teu bisanya, tapi harus berdasarkan dalil-dalil yang sahih. Sebelum ditutup pilih aya pertarosan mangga. Ya. Jadi aya anu Robbana walakal hamdu make wa, aya anu Robbana lakal hamdu, itu mah aya duanana hadisna. Jadi penambahan kalimat wa itu nya aya dalilna aya hadisna. Lamun qomat ya puntennya ieu mah mengko. Mun qomat teu aya wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Qomat mah asyhadu alla ilaha illallah terus asyhadu anna Muhammadar Rasul teu ngangewa. Nah, ada dalilna teu make wa. Jadi kalimat tambahan wau oge dinu ibadah mah menentukan boleh dan tidak bolehnya. Ta ari Robbana lakal hamdu mah aya oge riwayat Robbana walakal hamdu. Itu mah boleh duanana.
Terus qad qomati sholat atau qad qomati sholah gitu. Jadi tamarbutoh itu kan dibacana lamun wakop teh ha ya. Lamun wakop, lamun non wasol dibacana ta. Jadi lamun qad qomati sholah berarti qad qomati sholah. Lamun qad qomati sholati nah eta kudu nyambung deui ka dituna teh wasol. Jadi tamarbutoh itu sifatna dibaca ha lamun wakop. Qad qomati sholah ya, terus qad qomati sholah. Jadi takna di ha dibaca ha. Aya deui? Kela Pak. Mohon. Salat sambil duduk itu ya, di Quran aya kan ittaqillaha mastata'tum. Bertakwalah kepada Allah sekuatnya. Jadi salat itu bagian dari ketakwaan dan lakukan salat itu sakuatna. Sakuatna orang kumaha. Lamun kuat nangtung nangtung, teu kuat nangtung diuk, teu kuat diuk ngagoler, teu kuat ngagoler. Wis salat. Wis teu kuat ngagoler-goler acan. Mohon. Nya, jadi sakuatna, ayeuna kuatna nangtung ya, nangtungna kuat nangtung. Nepi ka aya nu nyekelan geuningan, aya nu nyarane zaman Nabi mah kana kasur, ku Nabi dibetot kasurna. Diuk we cenah teu kuat nangtung mah teu kudu maksakeun. Akhirna duduklah salat teh. Tapi aya nu salat bari nyekelan gitu. Jadi hartosna sakuatna we, ya kuatna kumaha ya? Kuat kana sujud. Mun sujud terus teu kuat isyarat we. Nu paling penting rukuhnya lebih rendah, sujud lebih rendah dari ruku. Jadi mun ruku sakieu, sujud sakieu gitu. Jadi naon? Gerak badan. Jadi tong maksakeun maneh nepi ka keur salat pupuringisan. Itu tidak benarnya. Buat hitut oge mun hayang hitutkeun. Tong ditahan. Saur Imam Syafi'i mah makruh. Tahiyat akhir. Merengseng aduh kumaha ya dihitutkeun ya batal kabeh da salat mah teu bisa diteruskeun nya. Aya-ayeuna ditahan tunggang tongeng. Sebaiknya dibatalkan. Sebaiknya lantaran cek Imam Syafi'i salat nahan hitut, salat nahan lapar itu teh makruh. Ya mun makruh kan lebih halus di batalkeun nedut. Geus balikan deui nah meni lebar hitungan jeung Allahnya. Itunya Ibu Wiwi, jadi jangan memaksakan sakuatna, tapi oge jangan meringan-ringankan. Ieu nu salah mah. Urang teh kuat ka masjid teh tapi di imah we tah. Itu mah meringan-ringan. Mangga paham aya di? Kayak ieu paham heula tos. Mun nya makmum teh ngawalarna sami Allah tapi Rabbana ya dina bab salat berjamaah idza qala sami Allah, lamun imam maca sami Allah faqulu maka ucapkanlah Rabbana lakal hamdu. Jadi kewajiban makmum itu hanya membaca Rabbana walakal hamdu. Masalahna keur iraha maca Rabbana teh yang dipermasalahkeun. Ya di nu hadis kan Rasulullah maca Rabbana walakal hamdu teh wa huwa qaimun ketika berdiri. Itu. Nah, Rasulullah maca Rabbana walakal hamdu ketika berdiri karena ketika bangkit Rasulullah membaca Sami Allah. Ari urang mah ketika bangkit membaca Sami Allah lantaran Rabbana walakal hamdu ketika bangkit lantaran urang mah ngan disareatkeun membaca makmum disareatkeunna macana Rabbana walakal hamdu. Itu. Jadi ari imam kumaha maca Rabbana walakal hamdu teu sesuai dengan hadis ieu imam mah maca sami Allah liman hamidah Rabbana lakal hamdu. Lamun makmum mah hanya membaca Rabbana lakal hamdu. Wungkul. Sadi
tambah satu acan turun sujud Mohon. sholat subuh Ya. aya nanti satu acan turun teh saya kunut teh lah Mohon. kalau diterangkan. Jadi masalah kunut subuh. Jadi kunut teh asal kata tina qanitin artinya khusyuk tunduk. Tapi praktekna aya kunut najilah. Kunut najilah teh dua pendapat ya kunut najilah nya. Kunut najilah itu aya nu berpendapat hanya sebulan saja. Setelah itu Rasul berhenti. Kunut najilah mah duhur, asar, maghrib, isya, subuh setiap salat. Setelah itu ayalah hadis nu ngajelaskeun bahwa Rasulullah itu kunut setiap subuh sepanjang hidup. Hanya subuh saja. Bahkan Abu Bakar, Umar, Utsman aranjeunna kunut sampai menjelang sampai wafat. Ternyata hadis itu dhaif. Tidak sahih. Bahkan ayah sahabat sing kuring hilap sananya. Ya bunaya fa'lam annahu muhdasah. Itu sahur sahabat ayah hadis sahih. Ketika anak seorang sahabat bertanya tentang kunut subuh, sahur sahabat itu annahu muhdasah. Kunut subuh itu muhdasat. Ya, muhdasat dalam arti lain bid'ah. Itu tuh lain cek ustad, cek sahabat Nabi. Jadi tidak ada kunut subuh, yang ada kunut najilah. Kumaha lamun orang ngamakmum kanu kunut aya nu sering dia kan. Gitu. Ayeuna orang kumaha nya cicing. Da geus kumaha da urang teu bisa milaan imam. Wah, urang rek sujud teh heula teu bisa. Cicing we geus kumaha. Teu aya solusi itu mah kecuali kita diam. Ngadengekeun meureun. Jadi yang mengatakan kunut subuh bid'ah itu lain ustadz, lain wahabi, lain versi sanes, tapi sahabat Nabi. Oke lah, orang bahas secara khusus sahabat Nabi nu nyebutkan kunut subuh teh muhdasah. Itunya sahadi Pak. Iya kesalahan mah biasa imam teh baca bacaan Al-Fatihah, makmum teh ngiring keras terus ngadangkeun. Ya. Anu maksudnya kita ngucapkeun atau ngadangkeun hungkul. Oh. Dina Quran dijelaskan idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Jika dibacakan Quran maka dengarkan dan diam. Mudah-mudahan kau dirahmati. Aya ulama nu meninggalkan ayat ieu teh berkenaan dengan salat. Jadi mun imam maca Quran maka makmum cukup mendengarkan dan diam. Ulah pipilueun maca. Jempe we saur Abu Hurairah mah iqra fi qalbika, baca dina jero hate. Mun edeuk nya mun edeuk nuturkeun baca we dina jero hate. Anu urang bisa nuturkeun. Mun urang teu apa sabihis imam maca sabihis kumaha nuturkeunna? Teu bisa. Jadi tose urang mah istamiuan situ dangukeun cicing. Jadi kewajiban itu teh ngadangukeun nya. Lain ngalamun imam maca urang ngalamun. Imam poho urang poho sarua. Itu jadi ngadangukeun Pak, henteu diparentahkeun pikeun ikut membaca. Kecuali lamun bacaan imam teu kadangu. Imam teh jahar. Tapi teu kadangu ku urang teh, urang wajib maca. Misalnya di alun-alun, misalnya di Masjid Agung kan tapi salat Isya heug speakerna teu kadangu misalnya. Itu imam teh lain tertarik, imam tertarik kan kabeneran urang teu ngadangu, urang wajib maca. Jadi anu tita jempet teh lamun quri'a dibacakan artina kadangu, lamun teu kadangu mah baca. Matak imam teh macana sing tarik, lamun jahar teh nepi ka kadangu lah ku makmum. Ulah harewasan dengan imam teh Allahu akbar. Makmum teh irabarna teh Allahu akbar. Aduh, sing bener we Allahu akbar meh. Kadangu. Aya teh imam teh nu sami Allahu liman. Geus jempe gitu nya. Allahu akbar. Ulah kitu naon maksudna kitu? Naon? Jadi Allahu akbar. Membaca sing jelas supaya makmum
Tadi gitu. kan kunut najilah aya dalil nanya. Mohon. Sasi ya. Sasasi. Nah, upami eta teh eta ngaranna teh karena ada sebab atau karena misalkan pemimpin tetapkeun sebulan aya nama kunut. Ya. Atau misalkan tidak ditetapkan sama pemimpinnya, kita sendiri melaksanakan. Ya. Jadi kunut najilah itu atas perintah pimpinan. Dalam hal ini pimpinan kaum muslimin. Nah, lantaran segala kejadian itu di Al-Qur'an kan dikembalikan ke ulil amri, dikembalikan kepada pemimpin. Taroskeun kanu nyaho jeung kanu berwenang tentang satu kejadian. Benar atau tidaknya kejadian itu, orang tidak bisa bersandarkan kepada isu. Bener teh ya teh gitu. Kadang sesuatu nu dianggap bener ternyata hoax-nya. Maka dikembalikannya lah ke pemimpin, ke tabayun heula cik pemimpin teh bener ya kejadian teh. Sok ayeuna mulai kunut najilah, maka orang kunut najilah. Jadi tidak bisa nonnya masing-masing. Dah hadis nage Rasulullah mengumumkan kunut najilah itu dan menjalankan selama 1 bulan. Tuh, jadi penilaian ya kudu kunut najilah ya itu teh keputusanna aya di pemimpin. Jadi tetiasa masing-masingnya kunut najilah teh. Jadi kapan itu dilakukan nanti orang ngantosan pemimpin orang gitu. Ya kunut ya sok enggak kunut sebulan enggak itunya. Jadi itu bisa ngambil kesimpulan sorangan-sorangan lantaran fakta atau suatu kejadian itu teh kudu benar-benar terjadi, tidak berdasarkan asumsi-asumsi atau berita-berita anu komo ayeuna mah berita teh kadang teu jelas. Ayeuna mah gerak tubuh, suara kan bisa dirubah ya. Nu ceramahna ieu tapi suarana beda, ayeuna mah bisa. Gitu. Maka tunggulah keputusan pemimpin kapan kunut itu dilakukan. Itunya sahadi atos. Alhamdulillah kajian orang dina sonten ieu rengse mudah-mudahan bermanfaat. Oge tiasa diamalkeun, dipraktekeun kanggo kebaikan ibadah orang, kanggo benarna gitunya sesuai sareng sunnahna terutama dina praktek ibadah. Sagitulah mudah-mudahan bermanfaat. Hapunten biaya cariosan utamarna nu leres ti Allah sareng Rasulna nu lepatna ti diri sing kuring. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum.